الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم تقبل منا اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Ya Allah, Nun Gusti Pangeran Abdi sadaya, mugi Gusti nampi kana ibadah abdi sadaya salami ieu sok sanaos kasaksen ku Gusti ibadah abdi teh seueur lalaworana tebih tina kasampurnaan rumaos abdi salat teh tos di akhir waktos rumaos abdi salat teh teu acan khusyuk rumaos salat abdi teh teu acan khusyuk salat ku salatna nanging abdi masih loba milampah maksiat. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika ya Allah. Ya Allah, nun Gusti Pangeran Abdi sadaya, abdi nyuhunkeun dipasihan lisan anu baseuh ku zikir ka Gusti, lisan anu baseuh nyebat kalimat la ilaha illallah, lisan anu baseuh ku ucapan takbir, tasbih, tahmid, sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lisan anu baseuh ku awasan-awasan ayat suci Al-Qur'anul Karim. Ya Allah, jantenkeun lisan abdi ieu, janten lisan anu tiasa ngaluarkeun mutiara-mutiara nasihat kanggo para wargi, kanggo kaum muslimin wal muslimat. Abdi rumaos lisan abdi sanes dibaseuhan ku zikir, sanes dibaseuhan ku ayat suci Al-Qur'anul Karim, tapi dibaseuhan ku ngabohong, dibaseuhan ku ngalawan kanu janten salaki, nyarekan kanu janten pamajikan. Ya Allah, ya Rabbana, ya Rahim, jantenkeun lisan abdi ieu janten lisan anu baseuh ku zikir ka Gusti. Rumaos salami ieu lisan abdi loba dibaseuhan ku ngabohong, ngahujat, ngahina, nyarekan kasasama. Allahumma ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Ya Allah, mugi Gusti masihan ka abdi hati anu bersih. Rumaos salami ieu abdi sok suuzon ka Gusti, upami diseretkeun rezeki abdi nyangka rehna Gusti teu nyaah ka abdi. Abdi sok ngarasula, abdi sok putus asa kana nikmat anu tos dipasihkeun ka abdi. Abdi jarang ninggal
masih keneh seueur jalmi anu langkung miskin ti abdi, leuwih ripuh tibatan abdi, leuwih susah tibatan abdi. Abdi kedah nama syukuran kana nikmati Gusti. Teu kabayang saupamina abdi sapertos wargi-wargi abdi anu ditimpa musibah, anu bumi na seep ku banjir, anu bumi na seep ku gempa. Ya Arhamar Rahimin, Ya Hayyu Ya Qayyum. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, abdi nyuhunkeun ka Gusti badan anu sehat, badan anu kuat kanggo ibadah ka Gusti. Rumaos awak abdi ieu ngaraos kuat upami kanggo dunia, nanging kanggo akhirat ngaraos lemah. Soca abdi bersinar-sinar saupamina ningal swalayan, nanging soca abdi ngadadak tunduh saupamina ngaos, saupamina ngupingkeun ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Ya Allah, abdi rumaos teu betah saupamina calik sareng jalmi-jalmi anu saroleh, calik sasarengan dina pangaosan, benten saupamina calik sareng jalma-jalma dina maksiat. Ya Allah, Ya Arhamar Rahimin, soca abdi ieu sesah nangis ngucurkeun cai soca. Ieu nandakeun hate abdi parantos teuas. Abdi teu tiasa ngucurkeun cai soca, kumargi abdi nyangka yen abdi janten jalmi anu bager, padahal abdi jalmi anu teu acan soleh. Kucurkeun cai soca dina dinten ieu ya Allah, supados abdi tiasa nangis anu sieun ku Gusti, nangis rindu ka Gusti, nangis sono ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, jantenkeun rumah tanggi abdi sadayana, rumah tanggi anu sakinah mawaddah warahmah, rumah tanggi anu dipikaridho ku Gusti. Jantenkeun abdi janten caroge anu soleh, caroge anu bertanggung jawab, caroge anu tiasa milarikeun napakah anu halal, caroge anu tiasa mingpin, tiasa ngabina ngajaring, nu janten istri oge nu janten kulawargi. Ya Allah, Ya Arhamar Rahimin, jantenkeun istri abdi, janten istri anu solehat, istri anu taat patuh ka Gusti, istri anu taat patuh kanu janten caroge, istri anu tiasa ngalahirkeun katurunan-katurunan nu soleh, katurunan anu solehat. Ya Allah, Allahumma ja'alna waj'al auladana wa dzurriyyatina min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dair. Jantenkeun ya Allah turunan-turunan abdi sadayana, murang kalih abdi sadayana janten murang kalih anu saroleh, murang kalih anu taat ibadah ka Gusti, murang kalih anu taat kanu janten ibu ramana. Ya Allah, Ya Arhamar Rahimin, tebihkeun abdi sadayana tilu murang kalih anu durhaka. Abdi sieun kagungan murang kalih nus durhaka, abdi sieun kagungan murang kalih nu sok ngalawan kanu janten sepuhna, abdi sieun kagungan murang kalih nu teu tiasa salat acan, abdi sieun kagungan murang kalih nu teu tiasa ngaos acan. Ya Allah, Ilahana ya Maulana, isma du'ana, istajib du'ana ya mujibas sa'ilin, ya ghafirud dzanbil azim. Ya Allah, panjangkeun yuswa abdi sadayana disarengan ku kataatan ka Gusti. Saupamina dinten ieu mangrupikeun dintenan anu terakhir kanggo abdi sadayana,
Ya Allah, widian abdi sadayana dina waktos nuju adur regeng sinareng sakaratul maut, abdi hoyong tiasa ngaoskeun kalimat la ilaha illallah. Abdi hoyong maut nyanak iman Islam ya Allah. Abdi hoyong maut husnul khatimah ya Allah. Abdi hoyong maut diangkan janten umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sok sanaos kasaksen ku Gusti, abdi janten jalmi anu bodoh katotoloyo, nanging hoyong maut mah nyanak iman Islam, hoyong maut husnul khatimah ya Allah. Wakhtim lana bil iman, wakhtim lana bil Islam, wakhtim lana bi husnil khatimah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.